jauh di Allah ku tambahna ilmu sehingga aya bahasa jalan dihalang bukannya na sorangan tina deketna jeung Allah. Paringan sal Rasul mani gada ilman walam yajad hudan lam yajad minallahi illa budan. Sisa bae jalmi bade pamegel, bade istri, bade sepuh, bade anom anu tambah ilmu tapi tambah amal, maka manehna henteu tambah iwalti beuki jauh di Allah. Jalmi tambah ilmu tapi tambah amal, maka tambah di hadapan Allah iwalti beuki jauh pisahan di Allah. Hekuran bandungan dina kenyataan ternyata anu bargerbong anu jauh di Allah nu hese diajar ngadeukeutan Allah lain jalma-jalma nu baros tapi justru nu paling pinterna sesemet kayamu terjadi gawe nu anime beuki jauh di Allah, beuki hese dibawa benerna nu mawi diantawisna urang ulah petok-petok ngaduan ka Allah sesuai jeung digambarkeun ku Kanjeng Rasulullah anu bahasa doana Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan thayyiban. Cobi diulang. Allahumma inni as'aluka buat pikiran dina usaha rezeki padahal ini bahasa kita ayat 2 bahasa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan thayyiban. Cobi Allahumma inni as'aluka
ilman nafi wa amalan mutaqabbal wa rizqan thayyiban. Hari paham Sunda pada ese diberi bahasa Arab. Boro-boro cek paribasa barudan kolot oge madatan wero dibawakan bahasa Arab. Ibu barisa bahasa Arab di Arab baru di Mekah baru dapur pikir paling tahu bahasa Arab. Ulang maralese terus kolot oke maca bahasa Arab. Padahal ketika jalmi anu keur di dunia ngasok ngomong bahasa Sunda, bahasa Arab, bahkan bahasa anu sejen, ketika asup ka surga, di surga mah ngobrol teh bahasa Arab. Ibu ayo ka surga, ayo bisa bahasa Arab. Rekumahannya di surga berbentuk kue pegongnya. Ahli surga mah nyarios nate bahasa Arab. Mantap lamun urang hayang ka surga diantarana sing bisa bahasa Arab. Sabab di surga mah nyari kate ku bahasa Allahumma nuri ya Allah ini sanya naapi as'alu etayuhu dan api kagusti ilman para ilmu nafian anu manfaat. Hiji bersih eta doa teh nu disuruhkeun ka Maha Suci ilmu anu manfaat. Mari garis gedena ilmu teh aya dua. Hiji ilmu anu bersifat manfaat tegesna jadi kamanfaatan. Dua ilmu anu bersifat madarat tegesna jadi kamadaratan. Kadang nu diaji jeung dipelajari tentang ilmu agama tapi terurun jadi kamaratan. Moal ge Rasul ngagambarkeun sehingga saur Rasul jalma nu tambah ilmu tapi teu tambah amal maka teu tambah di hadapan Allah iwati beuki jauh pisan di Allah. Berarti eta ilmu jadi gambaran kamaratan. Mantap nu disuruhkeun lain ukur sekedar ilmu tapi sekaligus jeung kamanfaatan. Hadirin rahimakumullah. Tujuan pengajian teh diantaranya jangan nambahan tanamu atanapi jangan ngingetan tanyaho nurus poho
sugan we nu tadina teu nyaho jadi nyaho, nu tadina geus nyaho tuluy poho jadi inget deui. Ngeun pangajian ge dasarna terlepas tina ibadah. Nu ngawi ieu ningan tetong nila urang diniatan sejak ibadah. Sabab tolabul ilmi terlepas tina parentah hakikatna maha suci. Sementara pada dasarnya Allah nyiptakeun urang selaku manusia pikeun supaya ibadah ka anjeunna. Naon anu ari ibadah? Pak, naon ibadah teh? Ibadah teh naon? Paribasan gawe sing jadi ibadah, letang sing jadi kupatna sing jadi kiceupna sing jadi bahkan rehak nage sing jadi ibu naon ari ibadah. Naon anu ibadah? Wali-wali nyebutkeun ibadah tapi teu apal naon ibadah. Ari ibadah teh ngabdikeun diri ka Sana Allah. Mantap istilah bahasa Arab sementara sanaos pada dasarnya urang nyambut karena Ramadan simpuli muawakan nyarioskeun Ramadan rek ngadasaran heula. Istilah bahasa Arab ayat nu disebut abid, ayat nu disebut ibadah, ayat nu disebut ma'bud. Namun terima hiji abid, dua ibadah, tilu ma'bud. Naon hartina abid anu ibadah. Naon hartina ma'bud anu diibadahan. Jeung naon hartina ibadah pengabdian abid ka ma'bud disebutna ibadah. Jadi lamun urang ngabahasakeun lengkah sing jadi ibadah teh kaya-kaya lengkah pengabdian diri ka Allah. Sedeukeun moal aya istilah ngabdikeun diri ka Allah dina migawe nu dilarang ku Allah. Berarti lamun leka hayang jadi nilai ibadah anu hartina ngabdikeun diri ka Allah, maka lengkahna ge kudu dina lengkah nu dititah ku Allah. Yang itu deui keupatna leuwih, yang itu deui kiceupna panu jeung anu segerna sangkan jadi nilai ibadah
kabeh kudu meta kudu napak dina nu dipiwaran usaha. Sabab moal aya istilah jadi ibadah dina nu dilarang usaha ku Allah. Hiji abid, naon abid anu ibadah dijadikeun bahasa Sunda ngaranna abdi. Melalui simpuri kantos dicempat hujan terburu pedana bahasakeun abdi. Jadi abdi teh bahasa Arab anu ngabdikeun diri. Dugika saurpun guru entong abdi sabab terkesan sok tukang ibadah. Maka sok kuring sin kuring tara istilah naon abdi. Sabab ari abdi teh tukang ngabdikeun diri. Mun setang pemerintah geuning kadang aya dina bajuna abdi negara, berarti eta jalma tukang ngabdikeun diri ka negara. Anu duka aya jaminan duka teu. Tapi kadang-kadang jadi kebanggaan pedah dina baju aya ngaran abdi negara, padahal negara teu ngajamin kasalamatan. Boro-boro di akhirat, di dunia nanti campur. Jadi abdi teh hartina anu ibadah. Saha nu diibadahanna Allah. Naon ngaranna? Ma'bud. Ari urang osok ibadah insya Allah. Kasaha urang ibadah? Kalau bener tuh kalau insya sabab lamun ngabasakeun ibadah ka Allah hiji dasarna kudu pedah dipiwaran usaha. Dua urprak migawena tongkoho kasaha. Tilu tujuanana terlepas tina malar ridho na Gusti Allah. Hiji naon kan? Ye. Hiji kumaha ieu teh ngaji. Ulah yang wae seuri anu ngaji sabab sabab rasul kasratu dohi tulisu koswatal qoli. Loba seuri teh mantap ngawaris kana teulasna hate. Mantap lamun tas ngaji tuluy ajenganna anu ngajina loba bodor balik teh wilujeng kadang teu naon. Nu puguh makalah bengal hate oge. Naon panna kitu? Sabab pengajina mineng seuri gagalagakan loba seuri nu akhirna bilir calana balas hayo seuri nu puguh mah ku ngaji lain kalah jauh setan teh kalah antri asup kana bilir. Maka sabab peluang setan asup kana diri urang teh diantarana ketika calawakna bibir seuri. Da Rasul mah teu pernah ngajarkeun seuri. Rasul mah ngajarkeun jeung nyontokeun teh tabasum. Ari tabasum mah artina mesem, senyum, eueuh beda senyum katingali elak-elak. Dugi ka sawu Rasul tabassumu kabila jika wa sodako. Senyum anjeun ku beureut anjeun eta teh jadi sodako beul anjeun.
beda jeung kagalak-galakan nepi ka tinggal kelak al-kohatu minasyayatin ari gagalak-galakan teh eta ti setan maka jadi peluang keur ngacelna setan asup kana diri ketika calawak seuing lain deui tasih kuring ge ngobrol teh dua alasan mantap kadang lamun urang berpikir aya teh ngaji borok nu deukeut nu jauh ge dijunjung nu ala ge diteang tapi hate teh kunaon bengal-bengal deui mungkin diantaranya nu diudas pengajian rame anu loba seurigna sehingga usabab loba seuring lain talah lunak hate lain talah leus hate tapi justru talah gelas hate maka tong aneh pameugeut mun pamajikan urang getol ngaji balik ti pengajian lain talah beuki tunduk talah beuki nyangan urang balik pas barang gawe kan imam pamajikan datang ti pengajian nyampak udahan ku urang digereneng padahal tugas pamajikan dari sejari kebiasaan dari kita ke pamajikan dak mun salakina nyebutkeun asak sangu dan emal lebih itu persis kadang-kadang jika oleh silu nyangan dulu ya itu cenaka dapur air sarua capek bikinnya tas gawe air pas ngaji seperti itu teka ukur lamun tas anu seken cacat tas ngaji wanita nyangan kasal bahkan jika orang sini ayat naon pangan itu perlu kurang ditali dia perlu kurang ditala ayat naon mawi pangatur dasih kuring ya ngajakeun mah nyeun piseureun asalna moal beda-beda teuing jeung batu peda jangan sabab diancam ku hadis Rasul loba seuring teh mantap ngawaris kana kelasna hate di mana hate geus kelas di papatahan ge jelas moal asuh wa musuli kana lalakon tadi teh keur di mana lamun ngabdikeun diri ka saha ka Allah hayang jadi nilai ibadah otomatis hiji dasarna peda dipiwaran usaha wow dua kerprak migawe nage tepoho kasaha katilu tujuanana terlepas tina sejak nalar ridho Allah naon tenang hiji peda dipiwaran usaha daek urang dipiwaran ku Allah lamun nyebutkeun teu daek kaciga berdergongna diri naon pangna disebut berdergong sabab hakikatna nu nyieun urang nu miboga urang nu ngurus urang nu ngarizkian urang nu ngadidik urang wungkul saha Allah tapi kunaon teu daek ketika dititah usaha ku Allah lamun sagala rupana di urang tapi ketika dibutuhkeun ku urang teu didikeun disebut jalma naon berdergo berasok pak lamun bapak boga anak
diurus ku Bapa, diperhatikeun ku Bapa, diparaban ku Bapa, dipakaianan ku Bapa, bahkan boga kanyaho dijujurkeun ku Bapa, sagala rupana diperhatikeun termasuk biayana ku Bapa. Bapa boga kabutuh budak teu ngawaro disebut budak naon ngaranna? Budak naon ngaranna? Yakin? Nya, ibu rek nyebut budak naon kitu? Anak kurang, diparaban kurang, dipakaian kurang, dididik kurang, diperhatikan kurang, segala rupa anak kurang, tuluy kurang boga kahaya ka anak kurang tengah baru disebut anak tahu. Anak tahu kan? Hah? Coba jawab. Anak tahu begitu kan? Hah? Anak tahu? Disebutkan ayah berdegong eta muda teu mikir yen manehna teh diurus ku kolotna, diparaban ku kolotna, dijujurkeun dididik ku kolotna, sagala rupa diperhatikeun ku sahana ku kolotna. Kolotna boga kaya nitah teu turun kan jadi budakna, bahkan ngagoroan ge kolotna teu nemalan-nemalan acan disebutna budakna. Bedegong cing ari urang bedegong teu tahu. Urang teh kan hakikatna dijieun ku Allah, dirician ku Allah, diperhatikeun ku Allah, dididik ku Allah, bahkan sagala rupa nu berkaitan jeung diri kabeh ge terlepas ti saha. Tapi kadang-kadang digerog ge Allahu Akbar teu ngadenge-denge acan betapa bedegongna diri di hadapan saha. Mawi ulah jangan teuing kana Allah ari migawe atawa ari dititah usaha ku Gusti Allah. Da urang teh lain urang, lamunnya jeung urang jeung beunang urang sakahayang urang moal mata kieu moal mata kieu moal mantap rupa-rupa kajadian nu tumiba kana diri teh baca ku urang. Kunaon pangna kudu dibaca supaya urang sadar saha aing teh, sehingga diantara setiap boga kahayang kacung ponan. Kunaon pangna teu bisa nyumponan kahayang diantara nuduhkeun bahwa diri jeung kahayang lain meunang sorangan. Ku kitu ge jadi bahan kasadaran. Jadi bahan kasadaran. Waktu sangkan jadi nilai ibadah hiji dasarna pedah dipiwaranku bahasa kalimah thayyibahna la ilaha illallah la matluba illallah dipidamel tawakuan pedah parentah pangeran di mana jalma konsisten kana panita Allah dijamin menang kasalamatan di akhiratna, di dunyana katenangan. Keur di mana baik, keur kumaha baik, keur jeung saha baik ketika datang panggero ti Allah, datang kewajiban patali jeung parentah Allah teu diengkekeun deui. Hiji dasarna pedah dipiwaran ku Gusti Allah. Dua sapanjang migawena ulah poho ka Allah. Tadi nu pangesena mantap keur salat wae keur salat. Apal urang ge salat teh pedah dipiwaran ku zakat. Tapi kadang-kadang bersolat nama teu inget-inget acan kasana. Padahal sangkan jadi nilai ibadah nomor kedua keur gawena tongpoho ka Gusti. Tilu tujuanna tong sejen iwalti malar ridona Gusti
la ilaha illallah la maqsuda illallah dipidana kalakuan malah ridona pangeran sebab ari hakikatna moal aya merek kasalamatan iwal ti Allah jeung moal aya jalma nu ka surga ladang amalna istuni ladang padol atanapi rahmatna saha Allah pangaduran miharep ridho Allah ge sugan we kabagian rahmatna kabere padolna sabab nu ka surga ge wungkul ku padolna Allah lain kuladang amalna lain kuladang salatna lain kuladang sedekahna lain kuladang puasana lain kuladang hajina tapi istuni nu ka surga teh wungkul ku padol rahmat saha Allah hadirin rahimakumullah upami nyaritakeun ibadah nomor 3 makbul naon artina makbul anu diibadah saha nu diibadah Allah mun kadang urang menuju ibadah ka Allah saperti salat tapi keur salat teu inget-inget ka saha Allah saha Allah teh Bu saha Allah ari Allah teh naon atuh Allah ngaran Allah naon teh ngaran hiji dan saur ahli tauhid Allah teh ismun khosun lidatil wajibil wujudi al mustahaqqi lil ibadati ari ngaran ari Allah teh hiji ngaran pikeun dak nu wajib ayatna ari nu wajib ayatna teu aya militina jeung ayatna moal aya tuntunna disebut wajib ayatna mata moal aya jalma nu bisa dingaranan ku Allah mustahil naon sababna sabab Allah ngaran pikeun dak nu wajib aya sementara manusia lain wajib ayatna tapi wenang atanapi mungkin kunaon pangna manusia mungkin ayatna ayat mimitina jeung ayatna ayat tunna sementara Allah wajib ayatna kulantaran wajib ayatna maka ayatna teu aya mimitina jeung moal ayat tuntunna teu aya mimitina disebut la awwala lahu ngaranna sifat tidak disebut teu aya tuntunna ngaranna la akhira lahu disebut sifat bako nu jelas Allah teh hiji ngaran pikeun dak anu wajib ayatna tegesna nu ayatna teu aya mimitina jeung ayatna moal ayat al mustahabbu lil ibadati anu hak di ibadahan mangki nu di ibadahan teh garis gedena aya 2 Pak hiji aya nu hak di ibadahan 2 aya anu teu hak di ibadahan saha nu hak di ibadahan Allah kunaon pana Allah hak di ibadahan bisi ditanya bisi urang nanya kunaon pana ibadah teh kudu kasar ka Allah sabab ibadah hak Allah kenapa Allah hak di ibadahan huwa al mustagni an kulli ma siwa wal mutakiru kullu ma ada
Eta alasan. Pana Allah hak diibadahan sabab hiji wa al-mustaqni an kulli masibah. Allah mah anu sugih tina sakur perkara salian ti Allah. Hartina Allah terutuh kanu sejer. Wal muttaqiu kullu ma ada jeung Allah teh nu dipikabulkeun ku sakur perkara nu salian ti Allah. Berarti Allah itu dan anu teu butuh kanu sejer tapi dibutuhkeun dipikabulkeun kudu sejer. Pada Allah terbutuh kanu sejer sabab Allah mustaqni berhar disebut sifat istighna'iyah. Ari sifat istighna'iyah lamun dina aqaid kabehna aya 11. Dina sifat Allah nu 20. Nomor kedua, pana Allah hak diibadahan sabab Allah dipikabutuh kudu sejer. Disebutna sifat ittiqoiyah. Lamun tina sifat nu 20 usina aya salapan. Salapan jeung 11 jadi sabaraha? Jadi 20 dijadikeun we bahasa sifat nu wajib di Allah teh 20. Nu 20 11 sifat kabeunharan Allah sehingga Allah terbutuh kudu sejer. Salapan sifat dipikabutuhna Allah sehingga sagala rupa naon perkara salian ti Allah butuh kasaha ka Allah. Jadi paham Allah teh hak diibadahan sabab Allah teu butuh tapi dipikabutuh. Nu jadi pertanyaan, cing ari urang butuh teu ka Allah? Lamun ulang butuh kasalaki osok ingetan. Osok ingetan. Osok ari kalau butuh itu. Osok ingetan. Osok ingetan. Minum mana inget kalau jeung kasalaki? Minum mana? Kadang-kadang minum keneh kasalaki berarti kaya-kaya gede keneh kabutuh ku salaki bahkan usaha ku Allah. Nu jadi pola pikir nya di urang teh butuh ku Allah saha jalma teu butuh ku Allah. Sok tanya, entong jalma sagala rupa ti luhur satangkub ning langit diharap satang karat ning jagat saha nu teu butuhkeun ku saha? Wow. Nu jalmana bedegong teh ongkoh butuh tapi jiga teu da buktina ongkoh butuh tapi teu inget-inget. Tadieu kasalahan urang. Munnya diatu butuh ulah dipopo dan biasana anu sok dipopokeun mah teu pati dipika bahkan beh dituna teu dibutuhkeun padahal hakikiatna saha jalma nu teu butuh ku Allah. Ngeun peda aya nu ngarasa aya nu teu ngarasa. Aya nu rumasa, aya nu teu rumasa. Aya nu boga rasa yen aing teh butuh ku saha? Ku Allah. Kulantaran butuh ku Allah, maka kuring moal mokohokeun bahkan rek jeung Allah. Beda jeung anu teu boga jeung anu teu boga rasa yen dina butuh ku saha boro-boro deukeut inget nage henteu. Dua, aya nu rumasa butuh aya nu teu rumasa padahal
hakikat nama saha nu teu butuh usaha usi diusikeun cicing bicing lempang dilempangkeun kepat dikepatkeun melong dipelongkeun denge didengekeun jeung sakuratina rek teu butuh kumaha urang ku Allah sabab sagala rupa nu berkaitan jeung diri urang terlepas ti saha teu pati etis wayang bisa usik lamun jauh ti dalangna ngeun aya wayang anu rasa butuh ku dalang aya wayang nu teu boga rasa butuh ku dalang aya wayang nu rumasa butuh ku dalang aya wayang nu teu rumasa butuh ku dalang ari wayang teh naon beda jeung urang maka bijil we bahasa ye kieu teh dharma wawayangan manusia mah eueuh naon-naonan manusia mah teu boga gawe sabab nu boga gawe mah wungkul Allah saur Allah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun Allah nu nyieun ka aranjeun jeung nyieun kana perkara nu dijieun ku aranjeun berarti lahiriahna jiga jieun urang bahkan kadang diaku beunang sorangan padahal hakikiatna mah jelas jieun saha jieun Gusti Allah manusia hanya disebut mahal tuhuri li'at alillah tempat ngadohikeun gawe Allah sabab hakikatna mah nu boga gawe wungkul Gusti hanya jalma anu teu boga kanyaho nu boga rasa bahkan boga pangakuan yen aing boga gawe ingat manusia mah teu boga gawe dharma gagawean dharma wawayangan eueuh bedana wayang boga gawe eueuh bedana wayang bisa gerak jeung bisa cicing iwati usahana udah mantap lamun urang boga rumasa boga rasa butuh usaha ku Allah tong jauh jeung saha jeung Allah di antarana santan urang deukeut jeung Allah tong wani ninggalkeun naon rupa nu diparentah ku Gusti termasuk persiapkeun diri binararaga nyambut bulan suci Ramadan. Loba jalma nu puasa tapi teu jadi nilai ibadah sabab dasar nu tadi. Da puasa teh lain ukur sekedar nahan lapar jeung dahaga. Budak bolon ge bisa leuceut paribasaan. Ari kur sebatas nahan lapar jeung naon jendakan korban jeung matahari indungan urang sing aya leuwih mantap geuning dina puasa teh aya puasa awam aya puasa howas aya puasa hawasil hawas ngeun keur bahan nyambut kana Ramadan Rasul ngagambarkeun saur Rasul al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin ari surga eta disonokeun kana 4 golongan jalmi artina aya 4 golongan jalmi nu dipikasono datangna usaha ku surga mana hiji talil Quran nu dipikasono datang ku surga teh nomor kahiji anu tukang maca Al-Quran maka yang biasana datang Ramadan sok aya program tadarus maca Al-Quran itu oge nu sok nu karama kahara anu saur Rasul Abdul Ahmal ummati qiraatul Qur'an kadol
pang utama pada melan umat kaula teh maca Al-Qur'an bari ditingali. Mantap lamun maca Al-Qur'an teh boro-boro teu katalah nu katalah ge utamina bari jeung ditingali. Sabab alikan Al-Qur'an boro-boro dibacana ningalina ge insyaallah jadi nilai ibadah beda jeung neo Al-Qur'an. Al-Qur'an mah boro-boro ditingali jadi ibadah dibacana ge can kudu jadi ibadah. Hiji nu dipikasono ku surga teh jalma nu tukang maca Al-Qur'an. Mantap siapkeun ti ayeuna sok komo dina sasi Ramadan. Singhotan bu sabulan kemarin. Ari sabulan teh 30 juz. Geus gampang 30 juz. Berarti sapoe saeukeun teh kudu meunang sajud cing sing kuring rek nanya ari sajud sakalana biasa 8 atawa salapan dicopot buleudna wae lamun teh 10 lamar kali 5 waktu salat tas salat 2 lamar atawa salamar satengah tanah tas salat ari urang boga prinsip mah jeung boga target khotam Al-Qur'an. Di mana jalma khotam Al-Qur'an maka dipamentakeun hampura ku ribuan malaikat. Jadi nu dipikasono ku surga teh jalma nu tukang maca Al-Qur'an. Saur sayyidina punten saur Imam Ibnu Abbas man qara al-Qur'an lam yuradda ila ardalil umri sahajalmi nu getol maca Al-Qur'an moal didugikeun kana yuswa kahinaan. Cing ari yuswa kahinaan dari yuswa naon piku ari jalma nu geus pikun kan alabatan oro bisin kuring ge ayat keun we tunanya oge ayat lalaki kalau geus pikun da teu diurus teh ku anakna ceuk kasana iih didinya modal didinya sagala rupa didinya bahkan aya antekna teu panyawana ku anakna modal didinya dicopot di dahar ku sorang keurana naon panjang umur gak ketika itu diantawisna mawi sing getol sing daek maca Al-Qur'an sangkan ku Allah teu didugikeun kana yuswa pi ngeun sing inget memeh pikun teh dikurangan ku Allah panenyo beuki kurang pandenge beuki kurang sagala rupa dikurangan ku Allah dijamin tak ku Allah wal dikurangan sagala rupana keur jalma nu betul maca Al-Qur'an. Ieu mah 45 tahun di geus rarang loro rajin ge bisa neul Al-Qur'an make kelor parangan. Jika dia ketemu mawa tasma cepol itu di keloran kunaon pangatiku mungkin babari dikurangan ku Allah panenyo sabab jarang ditinggalikeun kana aksara naon Al-Qur'an. Hiji nu dipikasono datangna ku surga jalma nu betul maca Al-Qur'an. Kalintang lamun pika orang tegla desa naeun KRT-an tegla raing maca Al-Qur'an. Baheula beli kolot baheula simpuri gaduh kuning geus nanya keun tanah kamana lamun tas maghrib beres wiridan salat sunat awabin salat sunat hibdil iman bahkan salat sunat anu sejen aya keneh waktu ngadagwa isa tetok kana Quran ngagelenu teh maca naon ngahariri maca Quran ngeunah ka
kadengena sanajan suasana na imah balik panggung tereh runtuh oge. Geura ayeuna mah geus hese. Sedengkeun tolak dunia teh tulak dunia teh aki-aki jeung mini-mini, tapi teu paya aki-aki, teu paya mini-mini. Aki-aki jeung mini-mini anu tukang ibadah. Baheula mah disimkuring di masjid teh ngagaran tuh kolor aki-aki teh. Hatina ku kitu nunutkeun bahwa jarang di imahna balas nyieun di mana? Di masjid aki-aki. Kasok diharunya baru tak dicaroko kolor nasa kartu baik ketika samtongnya si kolor karena Gusti hati gawe kate minum kene di masjid batan di mana di imana udah cek syariat gawe jika batu babaladu geus teu kuat neutepan pemajikan geus eueuh hasrat mending kene cicing di mana di masjid. Itu paling ukur dahar ka imah balik deui ka masjid aya minum atana pinu sejena cukup sapapan butuh lolobana mah cicing di mana di masjid tanu kitu aki-aki tulak dunia tulak dunia hiji kumaha cenah da abdi mah teu bisa maca Al-Qur'an oge nya teuing mah teu bisa du action we cokot Qur'an jiga nu bisa bawa buka tolong we saseubeuna kali temutan oge milina tolong ngeun hate tong poho Allah sanajan bibir teu ngucapkeun kana bacaan naon oge Quran oge daek-daek we atuh kana Al-Qur'an bisi teu wau teuing sabab jaga bakal ditanya urang mana imam muka saha imam anjeun saha imam urang Al-Qur'an bisa urang ngajawab moal can pugu sabab ukuran bisa jeung teu bisa ngajawab bahwa imam itu Al-Qur'an kumaha beuki jeung teu beukina keur dihuja kana Al-Qur'an. Ulah harap bisa ngajawab sanajan di dunia capetan dan diapalkeun ketika malaikat ditanya saha imam anjeun Al-Qur'an engke mah belebek moal bisa ngajawab. Naon bedana jeung jalma anu teu nyebutkeun la ilaha illallah behdieuna musikatna Allah ketika sakaratul maut ditalkinan dipapatahan ku dulurna ku anakna ku salamina ku pamajikanna disobokeun kana ceulina sok baca Pak Allah da teu nyangut-nyangut kunaon panah kitu mungkin keur hidupna teu tapi bekieu Allah. Kumaha dalam bahasa ayeuna sok disebut nage munkar nakir lu tanya ari munkar teh anu dipika sieun dipika ngewa nakirun teh anu nikah sieun matak sorakna leuwih taribatan geleng mukang tarik ticeupna guricangna leuwih edan bahkan ticeupna tiba masih ingat itu ayeuna apa ditanya salah pangeran anjeun Allah gampang lah kitu mah engke mah belebek sabab anu jadi jawaban lain ukur bahasa tapi kenyataan hirup keur waktu di dunia mau tingali Al-Qur'an bari urang ngarumasakeun teu aya kamampuan nahanya kalkeun kana diri Gusti abdi teu gawe teu baca Al-Qur'an tapi ku Gusti abdi dikersakeun teu bisa maca Qur'an jeung abdi berusaha nepi ka kiwali teu daek we bisa maca naon Al-Qur'an cokot we Qur'an tolong tadinya pasrahkeun diri ka hakikat Allah hate tong poho ka Allah keur nyangharupan Al-Qur'an kalam Allah nya teuing kumaha cenah di mana di sana kudu ngumpul teh can lilin babaca kudu can lilin babaca Masya Allah nu penting maca Al-Qur'an di bulan Ramadan bulan Rahman bulan barokah bulan maghfirah bulan Ramadan mantap ayat hiji ngaran Muhammad mahenana can ngajaran salat sama sekali teu pernah salat sakali-kali aja
Oh, 2 kali. Begitu datang Ramadan, mana ngarobah penampilan, ngagungkeun jeung ngahormat kana Ramadan, didinya mimiti tobat ka Allah, salat nu teu pernah dipigawe mulai di kodoan. Tah ieu jadi gambaran lamun urang rek diajar bener, lamun urang diajar tobat, patali jeung kawajiban ulah cukup mentah hampura ka Allah, mun ti kamari tara salat nu urang teu dipigawe kodoan deui. Teu kaci tobat Gusti, hampura abdi ti kamari tara salat tapi teu dikodoan. Lamun gerek tobat nu kamari salat tara dipigawe naonan kodo maka perkara kewajiban anu lepot naon kodoan di mana geus tuntas di kodoan kakara eta pangampura ka panjenengan. So lamun urang dipikir baheula mungkin keur norak urang tara papidaek naon salat bahkan ku kolot ge ditanya ni atawa jang geus salat geus we jabana bohong ti jabat teu salat. Ayeuna urang rada sadar geus kolot saperti kieu ayeuna balalingu rek nyahareupan akhirat dosa loba salat cara ngeureut kodoan bahkan punten jalma nu boga kodoan nu wajib bari ditinggal kunana tanpa aya udur haram digawe salat sunat. Kalau disebutkan urus sunat tinggal mun teh urang teh boga poin tadi teh salat duhur tanpa aya uzur sare henteu pohon henteu datang waktu lime ngodoan duhur henteu hantem digawe salat sunat eta teh lain jadi kahadean justru kalah jadi kagorengan sabab disebut urus sunat tinggal wajib kodoan heula kawajiban maka komo puasa lamun puasa buka talureun puasa urang candi kodoan datang puasa nu kadua anu ayeuna puasa nu kamari candi kodoan kan didenda rumawi ketika urang tobat patal jeung kawajiban kodoa ulah cukup minta pangampura unggul tapi kudu aya usaha ngodoan kawajiban kaparduan nu ku urang ditinggalkeun mangsa geus kali kodoan si kuring pun keun disebut ngabolehkeun yang kain si kuring keur sakola sanawiyah teu we nanyakeun oge sanawiyah teh disangikeun baheula sareng Kang Butuy peda Kang Butuy keluar si kuring lebet tepung si wau senior si kuring Kang Butuy simpuring lebet kasanawiyah saling pisanikeun 1 tahun ka 2 tahun jeung 3 sok didugdag tahun sok kana hembeus di sakola ini isuk-isuk balik paloho datang ke imah ditanya kuno cek kolot cenah geus salat disebut asep teh peda anak panggede na aya urang teh nyebut refleks geus mi ka ieu ditanya ku aki geus salat tapi aki masuk apalun duka ti mana jurusna eta lamun kuring ngabohong teh sok apalun nanyana teh kieu geus salat cenah maneh teh lamun cek urang teh geus stop kana cecep we ditanya teh tangtu tuluy lalu jelas duka geus baleng si kuring harita duka encan mimeng ngabohong tentang salat keluar ti sanawiyah kupun bapa digade di sakola kun di Bogor kana abdi mun si kuring nyuhunkeun ka pulmaman dianteurkeun ka Cibadak harita 3 tahun tak ditanya kupun bapa si kuring pedah teu ngalaok anak kahayangna kudu sakola di Bogor si kuring kalah idik ka pasantren ka Cibadak 3 tahun pas pertama ka Cibadak si kuring sadar Gusti aya keur sanawiyah teh loba bohong ka kolot loba salat nu ditinggalkeun batur mah salat qobliyah ba'diyah tara kuring mah ngodoan duhur qobliyah batur mah qobla duhur ngodoan urang batur ba'diyah duhur ba'da duhur kuring mah naon ngodoan kira-kira geus kauntuk ka wani diaji salat sunat
sabab haram sholat sunat lamun boga kodoan balik dasar teu aya udur ditinggal tunai. Hiji keun wae sim kuring ngawalakeun kitu cenah berarti ayeuna babar tara sholat. Tara sakatun. Udah ayeuna tara sakatun nyoba sholat. Memang ari nu alus mah kudu bisa sholat di luar sholat. Ulah ieu mah keur sholat teu sholat. Bersolat itu, masya Allah kan. Hadirin rahimahullah, hiji surga nikah solo kajalma nutukang maca Al-Quran. Insya Allah sadayana ahli, sadayana orang teglah jadi ahli Al-Quran. Si kuring cara bahasakeun ngamalkeun Gusti Al-Quran. Heula anak atuh daek-daek ningali, daek-daek maca heula. Maca cetandarus bejana dari RT tapi terus tengah bejaan mubok bau kasih kuring. Ongkot cenah ge ajengan bulan puasa teh kalau beuki ribuh gawean. Betul nya dikersakeun teh ku Allah. Manakan bulan puasa teh kalau beuki ngangsit naon digawe atuh kita mah alasan karena teu maca naon Al-Qur'an eta mah aya di pribadi masing-masing. Teu kudu musim kuring dibahasakeun aya di pribadi masing-masing. Sabab nu nyaah kana diri lain batur nu kudu nanyaah kana diri teh diri so batur mah dieun nyaaheun ka urang. Maknya urang teh aslina orang akhirat rek sibuk wae di dunia rek kumaha teh ketika balik ke akhirat. Da urang lain orang dunia, orang mana? Orang akhirat. Di dunia mah disebutna ge nganyang ngumbar. Ngumbar. Hiji nu dipikasolo kadatanganna ku surga teh naon? Jalma nu tukang maca dua wahab ibn lisan jalma tukang ngaraksa kana letah komo-komo berpuasa Gusti ulah sok janji ngumar bahasa sehingga digambarkeun ku hadis Rasul satu asya'a tuhbitu sauma ayat tuhbitu sawabah 5 perkara nu mantap ngalbur karena ganjaran puasa. Mana diantara al-kadhib bohong an cepiki mah teu batal puasa ngabohong ngelamun keur puasa ngabohong nu batal teh naonana ganjaranna cekolot mah geuning puasana teh hapat cekolot. Nomor kedua wal yaminul gomu sumpah palsu. Nomor katilu wal gibatu tukang lupa. Nomor kaopat wal namimatu tukang adungan. Jalma nu sok migawe eta keur puasa cekolot mah hapana puasa teh. Maka pantes nomor kedua nu dipikaso kadatangan ku surga jalma anu bisa ngaraksa kana leta. Sang Rasul Allah nyiapkeun siksaan khusus jang nyiksa leta anu eta siksaan teu disiapkeun jang nyiksa anggawat anu sedih. Kunaon pangaran itu sabab leta termasuk anu paling berpotensi nyieun dosa. Bahkan lamun manusia mal ngupang heula buruk teh naonana letana. Bahkan ti anteo bukan manusia anggota manusia ketika mau ngupang bau-bauna bukan leta. Ngupang heula buruk leta, ngupang bauna bukan leta. Siksaan anu ku Allah disiapkeun khusus ge jang nyiksa leta. Mantap pantes jalma anu ngaraksa bisa ngaraksa kana leta bidagoan tukang kadatangan ku surga. Sawu Rasul aslul imani as-sukutu illa an zikrillah.
pokok naka imanan teh repe kecuali tina eling kasar ka Allah. Kumaha carana eling diantarana maca Al-Quran, meuli deui Quran. Oh berarti maca Quran teh elingnya eling anu inget mah saur Allah. Nah nuna jalma Quran li zikri kaula ngalungsurkeun Al-Quran teh pikeun eling ka Allah. Maka lamun urang maca Al-Quran, bilir maca lafaz Al-Quran, pikiran makna terkandung dina bacaan Al-Quran hate paduduaan jeung boga Al-Quran saha teh Allah. Sabab di antara tujuan Allah ngalungsurkeun Al-Quran itu pikeun zikir ka Allah. Dina hadis sanes Rasul ngagambarkeun la tuksilul kalama bi ghairi zikrillah fa inna kasratal kalam bi ghairi dzikrillah turisu qaswatal qalbi wa aqadun nas ila Allah al-qalbul qas. Ulah sok loba ngomong nu lain eling ka saha ka Allah. Sabab loba ngomong lain eling ka Allah teh mantap ngawalis kana teuasna hate jeung sanyana jalma nu paling jauh-jauhna ti Allah nyaeta jelema nu teuas ngawenang hate. Mantap kadua nu bidagoan kadataran ku surga dipikason datang ku surga teh jalma nu bisa ngarasakan tapi hiji talil Quran anu tukang maca Al-Quran, dua hafidil lisan nu tukang ngarasakan leta, nomor katilu wamuk ini jainan nu tukang meredahar kanu kelakar tapi geus waktuna naha. Ulah kena cek ajengan kudu meredahar cenah kanu kelakar jalma kuasa lapar di meredahar itu. Maksudna mere buka waktu kebuka ka anu puasa. Maka biasa datang Ramadan boga dahar teh sindai berbagi ulah ukur jam sorangan usaha henteu ge atuh ceuk paribasa ngaluri urang bisa mere jam pambukaan batu. Mantap baheulana teuing sok aya program buka di masjid sakalian jam takjil mati sahawe mapai tilu imah jam poe ieu tilu imah jam poe isuk tilu imah jam poe pageto niatkeun takjil di masjid teh terek nyumponan mut jaian mere dahareun kanu kudu lapar alias kanu buka puasa sabaraha tilu kaopat waso ini Ramadan nu didagoan datang ku surga teh jalma anu puasa di bulan usahakeun puasa sing aya peningkatan ulah ukur sakadar dahaga jeung lapar tapi sing bisa muasakeun anggota nu aya dina awak panon sinamilu puasa ceuli sinamilu puasa jeung anu sedena sedeng sabab di bulan puasa besok nah disebutkan menjadi tantangan kerene puasa kudu istilah ngabuburit sing alabring awewe lalaki da puasa mah aya tantangan panon nya biasana kerene puasa mah istilah nanti kacikato mas istilah ngabuburit dari berpuasa piring kacikato mas uang iwan halus goreng kadulu kapan berpuasa panon nya ieu asal menjadi tantangan berpuasa. Numawi nomor kaopat jalma nu puasa di bulan Ramadan. Tong ayat tujuan anu sejer ku puasana iwati sejak miharep kalidoan Gusti Rasul maksoma Ramadan imanan wa ihtisaban gufirallahu ma taqaddama min dzambihi. Jalma nu puasa di bulan Ramadan dasarna karena Allah jeung nyukrih kalidoan Allah maka dihampura dosana anu geus kaliwat. Maka pantes lamun bulan Ramadan disebutna bulan bulan maghfirah, bulan barokah.
nulikeun tadi salih Muhammad sanes Muhammad Nabi teu pernah salat. Begitu datang Ramadan robah penampilanana ngodoan kapaduan anu ditinggalkeunana tuluy dirinya minta pangampura ka Allah. Ditanya kunaon cenah maneh teh kakarege naik salat teh ayeuna lain ti baheula, kumaha jawabna? Kaula ieu sabab kaula yakin bulan Ramadan bulan magfirah, bulan rahmah, bulan barokah. Sudah we ngarobah sikap tobat di bulan Ramadan, Allah narima kana tobat kaula. Teulilah Muhammad maot, geus maot kanimpikeun kudu ngimpi ditanya ke ngimpi caritana. Ditanya kumaha cenah Muhammad, Allah ka anjeun kungalangkungan kaula tobat menjelang Ramadan takdim ngagungkeun ngahormat kana bulan Ramadan, Allah ngahampura kana dosa kaula. Ceuk eta Muhammad mata kacida rugina lamun nepi ka Ramadan lewat urang teu meunang pangampura ti Allah. Ya Allah, mugi Gusti ngadungikeun abdi sadaya kana sasi Ramadan. Palayan tersakeun jeung ngabisakeun abdi sadaya nyumponan hakna sasi Ramadan. Oke, mugi Gusti ngabimbing abdi sadaya ngajarkeun abdi sadaya kana ditiasakeun ibadah dina sasi Ramadan, terutami ibadah puasa, sehingga jadi wasilah kenging rahmat, kenging ridho, kenging magfirah Gusti. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saat itu biasa karugikeun sin kuring teh tadi mah rada ngolah sumping dari asaanya kenging teh. Buka aja buka geus dina teu pati kurung teh tadi mah mantap ngobrol teh sakahaya deui. Mun sin kuring mah di mana-mana ge ngobrol teh sok nu inget sakitu. Tara ngobrol teh hapunten aturan anu saya hakikat maha suci Allahna kabodohan sin kuring mugia maha suci ngapunten. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.